Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, what's up guys? Jumpa lagi bersama Aing Bang Toplet Prepet channel. Sana jangan ngajarit maradan langit kociak, maradan jaga 7 turunan 7 tanjakan puyuh buntutan orang itak takan tubung kebo di seletingan tubung rangda di seletingan. Amang aa ibu sadayana kumaha ieu teh darah ramang damangnya damang alhamdulillahnya mugi anjeun sadayana anu nonton video ieu muga-muga anjeun sadayana cing darah ramangnya dipanjangkeun umurna nya disehatkeun jasadna dilancarkeun rezekina sareng dilancarkeun urusana dunia sareng di akhirat amin amin Allahumma amin. Mang ece bapak ibu sadayana hatur nuhunnya ieu entos mampir ka channel urangnya hatur nuhun pisannya bilih aya omongan orang anu kasar bilih aya omongan orang anu kotor hampurannya sabab kuring mah ngan saukur manusia biasa anu tidak luput dari kesalahan eta motor gara randeng sabab kuring mah ngan saukur manusia biasanya anu tidak luput dari kesalahannya orang mah manusia kotor jadi wajarna amun orang ngomong kasar amun orang ngomong kotornya tong ditirunya omongan orang. Ibu bapak sadayana aa uce muncan subscribe tong hilang subscribe heula like oge videona komen oke. Tong lami-lami lah ayo orang langsung we ngareaction video anu ka pertama let's go. Pak hujan pak. Ayo kanyahoan bapak pada naon bapak ayo geus dibukakeun ibu geus nangkarak sigana eta olahraga geus rek dimulai eta kunaon sia anakna kalah asup ka dia belegung mending ganggu maneh ulah kitu atuh lamun asup bae sia atuh adegan rek dimulai gagal ieu mah karek ge pemanasan si bapak geus kieu ya si aipok deh anaknya asup aduh bapaknya bapak dengein bapak dengein ianya engke mun erek olahraga ketuplaknya dengein bapak jam 12 kaluhurnya eta geus rada jam-jam aman mun ti jam 12 kahandap masih kena jam-jam rawan anak bungsu masih kena hudang jadi jam 12 kaluhurnya mun teu tempokeun heula situasi masih kena aman teu ieu tempokeun anak geus sare encan ieu kitu tempokeun heula kira-kira geus aman kuprak tak kuncinya nya lawang pintu teh pantro teh dikunci langsung dimulai set langsung dimulai gitu jadi ulah langsung dimulai acara tehnya ulah langsung kena acara inti mun sakirana anak masih kena melek pemanasan we heula nya ngenyot susu tang ngenyot bool nya ulah langsung karena episode awal ulah langsung kana intina nya eta mun geus kitu tong hilap oge dikontrol heula kan mun geus kejadian kitu tah anak asup kumaha ayo tang sakali-kali deui nya mun keman ge di mana dikontrol heula nya dikontrolnya kontrol satelan kontrol anjing isi abah tobat anjing kemarin geus ayeuna deui di deuyeun anjing nambah personil hiji deui ngajak babaturan anjing si abah sia teh tobat si abah ya Allah kemarin geus dicarekan ku si imanya tong nyerenteng teu kapok si abah anjing aduh kudu kumaha deui ieu pir aku kudu dibawa ka Pak Haji di ruqyah meh sadar si abah ya Allah abah si bawa ka Pak Haji mah wayahna anjing apa sih Pak Haji ieu si abah si tobat anjing Pak Haji bubur bah siapa yang bubur alo bapak siapa puasa pingsan yang abah yang bubur yang bakso abah yang bubur mang deden yang ewean anjing si abah masih hayang kene abah emang kuat anjing masih kene hayang
ya abah. Masih kuat abah. Parang sa tenggeus kieu bae nya. Juga masuk kuat kieu. Kan geus kieu bae abah. Geus tunduk bae. Ayo ge nu ora ieu encan. Piraku abah. Masih yang kene can puas. Hah? Ibu ieu paingan tangkal cau di kebon barolong. Iya pelakuna si Gana si abah ieu. Cek aing nanya ya abah saha? Paling dilaporkeun ka lulugu ieu. Tanggal cau aing barolong. Abah masih kena hayang ewe ya. Ya duh aing. Guys, 3 ciri-ciri cewek cantik. Yang pertama, angat. Yang kedua, sebenarnya kamu kita ke bersahabat. Berarti guys, Sia kunaon woyo? Cik nu balik atuh ngomong teh sia mah Ya awal mah halus dah ngomong tehnya, jelas mah korijul hurufna. Ari di pertengahan kalah keasupan kuda lumping ari sia. Beling sakalian di dahar ku sia beling tak beling anjing. Untung eta nu keasupan kuda lumping. Kumaha mun keasupan Nyi Roro Kidul eta. Anjing. Power mun menta hulumbe opat kumaha sia. Mending mun umbena aya. Gampang. Mun umbena eueuh kumaha? Rek mau umbe tetangga maneh, ha? Nu balik sia ngomong teh anjing meuni. Bisa buat bae sama aing geus diajar sabar ieu teh geus pangawasan bae. Nyangke mun lewat ka beranda aing ulah nyewot kitu deui heuh aing jadi nyewotan bae. Geus anjing geus teh. Pak Geng, Jangan kita ngomong tinggus. Naon mana euceuk? Aing teh artina naon ujug-ujug dicarekan ieu ku si euceuk ieu. Naon anjing? Siapa lu? Siapa lu di? Mana sa aing teu kenal-kenal aja. Ih anjing. Sama nih di. Sembarangan. Salah naon aing karek wau demi Allah kasih ieu. Nah, ujug-ujug carekan dikaplok ku aing make sendal sia. Naon? Bambang. Naon dila tong deket teuing eta irung sia bau. Anjing. Bacok ke. Naon? Babuk ku aing lina si ieu aing karek wau. Ujug-ujug ka nyarekan. Nah, video poe ayeuna pisawadan kabeh. Jigana ieu anjing di paraban odeng jadi ih. Ya, sudah reaction video pada kesempatan dina ieu nya. Turunnya pokok namanya barudak sadayana euceuk amang ibu ieu mah nya hampura saancananya bisi omong aya omongan urang anu ngabentar kana tarang ngabentur kana tuur nyeredet kana ti korong ngabugegel kana hulu angeun unek-unek kana pentil susu hampura ieu mah nya begituna engke urang jumpa deui di video yang akan datang ya. Nyantos kitu bae ya. Sehat-sehat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.